Pondok pesantren teh kuari teh makin tenggelam. Dina ayana kiai na teh geus acak-acakan. Kiai mah koridorna, kiai mah sekupna hanya sekedar ulama. Ulama teh ngembangkeun agama. Di mana cle ngaji, di mana cle ngaji lain nyaritakeun nagara. Kuari acak-acakan lantaran kiai ilu campur di agama. Ilu campur di nagara, nu nagarana lain bentuk syariat nagarana nagara. Nagara jurig di Indonesia. Saya nu mimilu jadi jurig. Mendek kiai nu mimilu di nagara, kiai caksia sama. Aing mah toser doang. Aing polisi mah emang tiba gala jadi jurig jeung mah. TNI jadi jurig jeung mah. Emang jurig nagara jeung mah. Atuh kudaun kiai haju ka babawa. Eueuh masalah, nu jadi masalah, nu jadi masalah aja kiai geus sarua jelema boga kahayang agama jadi acak-acakan. Iyalah jadi permasalahan di Indonesia pro dan kontra dibahas Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Banten membahas tentang kelanjutan agama setelah diacak-acak ku para kiai asup di kementerian, asup di DPR, asup di kebupatihan, asup di gubernuran. Aya eueuh hasilna kiai nu aya di DPR, poin mana nu geus dihasilkeun ku kiai? Eueuh sama sakali. Jeung teu maksud dararawah di dinyana teh. Kula akrab jeung Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum. Ketika manehanna ngobrol jeung kula, bukan dunia kiai ternyata DPR. Saya insyaallah kiai masuk di DPR itu niat dakwah, tetapi ternyata sulit dakwah di dewan. Saya tarik mundur, kemudian berangkat dakwah lagi. Nah, nundek coba-coba kuari jadi DPR, deuleukeun rarangsadan. Rarangsadan, ah, kiai baheula nu asup ka Golkar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari anu ngadukung PDI. Wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Maksudnya agama, ieu mah agama urusan kelanjutan dirina, pembangunan jeung wawasan atuh leuwih agama, agama. Atuh Kinurjaya bae geus teu bisa nyebutkeun caung. Kinurjaya ieu naon? Aung, caung tolol. Aung. Ki Subandi baheula teu bisa nyebut caung. Aung. Hei, Kiai, caung. Nah, barang kukura geus di servis, bari bisa nyana caung horeng. Nah, ieu Ki Subandi geus di servis bae. Caung. Ki Wahab mah bari ge cadel keneh lau nyana mah. Eueuh masalah ngan agama cadel. Urusan nagara pasehat, urusan pembangunan istimewa, urusan agama cadel. Iyalah nu jadi masalah di Indonesia.